datang ucapkan gerakan kore cinekna warga Sawangan khususna umumna Kabupaten Subang sadana cing ditetepkeun na rahmat sareng pitulung Allah Subhanahu wa taala. Amin. Robba alamin. Atu bakal kasumpingan Bapak Haji Dedi Mulyadi. Leres. Ketua DPD Golkar. Bakal kasumpingan atuh sumping. Nuhun-nuhun bagia nuhun ta Bapak Haji Dedi Mulyadi teh Ketua DPRD Golkar Jawa Barat. DPRD Golkar Jawa Barat. Leres. Bagia mudah-mudahan Pak Dedi cing panjang yuswa. Amin. Ageng rezeki. Amin. Kaluhuanana Bupati Purwakarta ayeuna. Dua periode nya. Dua periode. Pade CF. Nya upami tos rengse di Purwakarta mah mudah-mudahan ne cing mancat ka provinsi jadi gubernur. Amin. Amin. Urang dukung. Urang dukung. Urang dukung ku sarea nya. Leres. Saha deui atuh Jawa Barat teh. Iya. Lain-lain ku budak angon Bapak Dedi nya. Hayo. Bye.
Tongoh longsor di hilir banjir, di dayeuh riweuh di kampung abing, menilir-lir teuing. Gara-gara ada nih pohon, ayah pulihkan singa mata. Pange sekar mekaring gale ya inggali la la la
panane rum si pandan lampahipun ya aletan saking negara Paranggubar jangan jujuk negara Amarta bakangi watewi Subadra garwana Arjuna panengahing panunya sakilat hansa ketigas kemarsa iya Aksarius di negara Amarta Raden Gatot Kaca salah kulurah tamtama negara Amarta nyaeta salah kustabilisator negara fungsina pikenangki serangan ti luar jeung ti jero salah kupang lima tertinggi iya banget ayeuna Raden Gatot Kaca nuju patroli nuju ningkatkan keamanan di jalan penak sarang Astrajinga sarang Dawala anu manaya Astrajinga sarang Dawala maksad pada kamadukara wireh Dewi Subadra nuju ka kandungan nyata nemek tilu sasih kayanan atuh kalesan pisan penak sarang Gatot Kaca iya iya Astrajinga bengah sakalangkung maksad bade ngajujung madukara sarang Raden Gatot Kaca bot abri Dawala abri abri wayah nasa memeh miang urang patroli heula bot siap Yang, Kang. Alhamdulillah dulu. Daun lah, Kang. Dewek penak sarang juragan anom di jalan. Aduh, kaya jang jajan. Kaya kerjajan meureun dewek tadi nama ripu dulu. Ada kak kadangu. Usadayana meureunan. Ayah numang melikin kopi. Hai kima ayah numang melikin kopi. Mode awowo gitu. Ya, awowo kuningan. Nya ayah numang melikin udud. Yang alhamdulillah juragan Subadra nuju ka kandungan opat sasi ayeuna teh dewek kreka itu reka longok paingan atuh hasil tatanen karibung atuh nya da keur nyiram mah kitu sok loba kahayang nih bawa haseum beneran aya buah ngora di dewek teh da nu nyiram mah sok aya nu haseum-haseum balik bing geuningan rambutan aya ieu iya kabeneran kakara biji rambutan gerik usum betul ayah ya ganas ayah ganas bakar newek ada banyak nyiram diberi ganas malah muka luar dari ada pengalaman bisingan gugulan jang gitu ah saya doakan brak naon gera siapkan kan wayah napot tuturkan kalangkang aing dan tuturkan kalangkang aing saya mengagat mengagat Nanti gagal Ba
Bagja ting dewek euy. Bagja Kang Ah. Heeh. Moal teu atuh juragan Arjuna sakedap deui kagungan putra. Datang tos. Heeh. Ngahaja teteh. Nu kakara atuh da ieu mah nyiramna ge. Ilas Kang. Heeh. Tuh, ada lagu halus yang mulai pertamakan. Yang Kang sajroning hirup kumuh poma urang teh ulah dicukur belengur ngarang-rang tarang ngabantang ngarang ngadada ngabalagan ayah. Jaheur Kang. Bener. Heu wawadi we dewe ngayeu. Tong adigung kumalungpung asa aing uyah kidul. Taesa Kang. Jegor-jegor ka pobodo buringas ka titiwasan. Kontong kejot borosoteun. Ula getah sarupateun burung busu harung gampung taeta amun bodo tong katotoloyoh kuduna bodo teh alewo alewo ulah kapobodo tenyo ulah kasamaran tingali ngalanyur hawa nafsu ngumar amarah lan calinci luncat mulang udar tina tali gadang sumuh sing ingis ku bisi rempan ku basa sabab naon bisi tamyang melit kabitis wiwirang melik kajini alah iya ulah udar pamadegan bener teger tanger tanger tur singer tangtu hirup moal kabalinger sumohon sabab saliring niring dumadi sarengkak sapari pola urang teh kudu DP-DP hanap asor parangi sing amis budi paroman hegar marahmai ciri jalma iman tur takwa ka pangeran sumohon disiplin lahir jeung batin ngamalkeun budaya api titih rintih tata krama nastiti tur ati-ati saban wanci mawas diri saban waktu maluruh kolbu saban mangsa ngariksa rasa alah lamun mipit kudu amit ngalak kudu menta nete taraje ni sakamalan ipis lapis kanal tapal nungtik lari nyungsi bukti nyukcruk walungan mapai wahangan leles jejer liat tali sagolek pangkek sacangred pageu landung kandungan lahir aisan nyarita malapah gedang sangkan dina poprek jeung prakna teu melengkung bekas nyalahan nya adi akan mun kitu adab-adabna tangtu ladang pagawean hasilna kasinugrahan ginulur karahayuan ginanjar kawaluyaan karidoan ku pangeran nya sumuhun saeta eca budaya api malapah gedang nanaon nya heuh da urang Sunda mah kudu api. Ulah geta sarupa teh ulah hampang leungeun. Ulah hampang leungeun. Ulah Sunda komo goreng sangka mah ka batur. Usudon. Udon ka batur. Komo de cicing aya motor ngaliwat. Weo. Tarijo. Anjing sia. Gamak. Gamak. Ulah wae ka kitu buat teh nginungna teu damel. Ya. Atawa waka monis atawa anak doaya atawa anakna cilaka cing nang teh hade sangka lamun aya motor ngaliwatan tingong mudah-mudahan cing salameun sama naon salahna lamun kitu banyak bejel kan positif thinking urang mah ulah negatif thinking ulah basa kiwari mah kitu ulah goreng sangka kudu hade sangka nya sabab pang hade-hadena jelema teh jelema anu aya guna tur mangpaatna demi kapentingan bala bala recing jadi mangpaat amin hirup teh cing jadi mangpaat sabab naon pangeran nyiptakeun sagala rupa oge eueuh nu mubadir daya mubadir kurang-kurang jalma mubadir teh urang contohna urang mijen remeh ceuk urang mubadir eta remeh tapi eta remeh lamun ditempu awal akhir bakal dibawa ku sireum ceuk sireum mah rejeki gede jadi di dunya mah eueuh nu mubadir mubadir boh adena boh gorengna gitu gitu ya kan di 8 bulan di Sawangan intinya sumuhun di Cipeuneuy Kabupaten Subang wapukana Desa Sawangan warga Desa Sawangan dina raga hajat bumi sumuhun Desa Sawangan yang kada disepuhan ku Bapak Sadi Bapak Kadis Sawangan baheula mah buntangor ieu budak teh Bapak Kadis teh bedegung bau baheula mah bau garang ayeuna mah alhamdulillah Ustaz Agung Pangeran Teh Hasil. Eh, ayeuna mah jadi lurah
di dieu alhamdulillah wilujeng wilujeung pakade janan dejan baheula na buntangor janan baheula buraong baheula na pinuku ka peuri baheula pinuku ka susah geuning ayeuna mah kapetik hasil kalabuana sabab naon proses jang proses proses jalma proses hirup matak ulah wa ka moni sabatu buat teuing teh proses hirup da nya ho bener teh kudu salah heula bener kudu nya ho salah nya bener teh eus disebut sabar mun aya bogoda janya kalau mun bogoda mah mun disebut sabar oh, ujung-ujung sabar teh bogo kudu aya godaan heula takara kaangkat harkat jeung derajat na jelema teh lamun geus kaliwatan proses anu eta kitu nya terus kasumpringan pangarsana Bapak Haji Dedi Mulyadi ya aduh Gunungan Dewek ATM Dewek ketua timnya ketua Medegolkar Jawa Barat oke Bupati Purwakarta Bapak Yung ya Bapak Yung dua periode langsung Bapak Dedi mudah-mudahan panjang usia amin bahagia Dewek mah sedang sokan kecelak cuci mata ayo pamit dulu mendeki gagas ingin pamit dulu mendeki di sono dengan pamit dulu nya kala ya nunggu lah benar ngejeroy cidu aing teh aya nempo pamit dulu benar nya akarajatna nya akarabangsana sama ya sahabat anu ngasuh budaya anu ngasuh seni jeung budaya siapa basic na ulama budaya jeung seni ya terus sanana pamindana dieu teh lain akan wae nu bae kaul hibur teh kaul teh ya aya san aya bapa Ohang Ohang san bapa Haji Ohang geus tadi geus disebutkeun bapa Haji amin mudah-mudahan Ohang amin dilakeun cinta Mekah ya Omomat geus di Mekah balik deui ka dieu. Teh naon? Ayeuna mah di bet tawak badawi. Heuh ya. Urang tangi wae bae Ohang. Kapro ka masalahna ka Ohang. Apa jalan kada pangai dulu kali ini lamun kita rasa sampai rasa hujan angin dodar keras saya tempat geni umat sana jor awak batut oge bisa dipake model tina nyeri tah di nenek ni oge aya api bae kada angus jamaah guruna menang gajihan heuh sia mah tong mikir-mikir urusan gajihan gawe we heula da urusan gaji make bakal nuturkeun gawe heula cing baleng ayeuna mode nyanyi-nyanyi naon mode kitu nyanyi eta sampai jalan jet kapal heuh tapi pan lain kitu hang nyarekan nyarek-nyarek ka uing ngaimanena bisaeun hanteu Allahu Akbar dangukeun kasep ka dieu geura aduh nyebut kasep ka aing maneh mah disebut kasep teh mung oh sok atuh dangukeun Bapak Haji ieu dangukeun tong di haji-haji da acan ih amin kitu sih teh hooh imah leuhung eta ieu mah dipangplangkeun aing teh saha eta aya ngaranan ha ha Ohang naon saha ieu sih teh pahili jeung dalang, dalang uji sadi haji mah. Ah, acan ceuteh. Oh, oh. Haji balikan. Naon haji balikan? Hah? Haji balikan. Balik, balik. Dangukeunang. Urang Subang teh katelah ahli seni. Mohon. Yeuh. Heeh.
ulah ngerakeun ayang lagu meni jiga pudunan ieu si teh. Wah komapeun. Wah komapeun anu nurugtug we. Emang kumaha lu? Taukeun. Mapai jalan satapak ngajug-jug ka hiji lemur henteu karasa capena sabab aya nu diteang. Kitu. Cingeunah kadengena. Mapai jalan satapak ngadegkeun. Deui, hey, dengekeun. Dengekeun heula. Nya heula. Ngajug-jug ka hiji lemur. Tah make napas. Henteu karasa capena sabab aya nu diteang. Oh. Siap. Oh. Mapai jalan satapak ngajug-jug ka hiji lembur honteu secapena sabab aya nu diteang. Aduh, jika nu diwajiban sih begitu. Hujan angin dordar gelap taya pisan keur ngiuhan sanajan tah sanajan awak rancucut teu paduli ka junteuy. Oh eta abis sanajan awak rancunit rancucut rancucut hah jugan hujan angin dordar gelap gelap taya pisan keur ngiuhan sana jan saan ajan awak kan cucut tepaduli ka cinteuy. Nu penting mah asal nepi ka tempat anu dituju rek ngalongok mawara bodas nu moal lilakala sugan tea moal gagal kembang geus aya nu boga balik teh asa hoream lempange asa ngalayang teu kasawang tiang mana deuma pikir kita teh sukatea mo kakaka makut kaya nubok kalike asa oream lempang ke asa ngalayang ula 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 cerik pepotongan. Hei setulah cerik pepotongan kumah cita ya apaan kan pepotongan. Aloh wakbar. Tong diceng cerikan, tari makan jadi rendang, kang pasna jadi duda, kering kerun. Eh, dagangnya di situ tuh. Kurang kering lagu yuk. Naon, naon. Itu yang datang ini, nu dagang. Belegu, lain nu dagang, itu teh. Hah? Allah, belegu, kadia. Ay, saya ternyau, itu sah. Hah? Itu sah, ternyau mana? Nu dagang. Aloh, belegu, lain. Dagangnya di situ, asonganana, jeng... Ulah ditinggalkan gara dagangna. Suuk ditinggalkan we aku batur. Ai mane naon? Tukang suuk. Saha tukang suuk? Aduh si belegug. Lain eta teh aluh kadieu berapa ya? Aos teh kadieu. Naon? Ngomong naon bie? Eh siapa? Ai mane teh nyaho eta? Saha tuh? Eta teh gegeden ketua DPD Golkar Jawa Barat. Eta mah Haji Dedi Mulyadi SH. Heueuh eta jamina. Da kasep itu mah. Ayeuh. Ayeuh teu kasep itu. Punten. Mangga. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi. Sampurasun. Rampes. Damang Mang Cepo. Alhamdulillah sae bapak, alhamdulillah. Ka mana juru kawih hiji deui teh? Lah, nuju ieu iya, pan nuju tugas da mahasiswa, Pak. Geus teu kamodalan kumaha? Aduh, tuh si teh nyaho teh ieu? Sa. Tah ieu Dedi Mulyadi. Apa sih kali eta? Apaan iya teh Bapak Haji Dedi Mulyadi? Damang Pak Haji. Oh salira Haji mah. Alhamdulillah Pak Haji ohang. Gara-gara iya sade. Nulis aing
Gusti aing mah lu si lurahnya kapina-pina teh nu nyebut si Haji tuh. Tapi memang teu pantes si pelawak Haji Okang ewa. Nya. Ampun teh di pangplangkon. Heeh. Lah, da ieu teh Bapak Haji Dedi Mulyadi. Munya arara. Oh. Iya, Dedi Mulyadi. Heeh. Nya kitu maneh. Belum. Sumohon. Salira saha? Hohang. Hohang. Heuh, meni ka Asep. Ieu aing teh atuh. Heh. Kadap sakadap sakadap. Memun. Meni ka Asep. Heh, aing. Cek nu gelo. Oh nya. Nu ngomong pan bisa hanya. Ya isya balik-balik. Ieu nu gelo. Heeh, maneh teh kayak. Keun we. Mening keneh ngaku jelema gelo, tapi manfaat bisa ngubaran nu gering, bisa ngangkat harkat darajat jelema susah. Daripada ngaku jelema bener, hirup nyusahkeun batur. Yeay. Oh, nu kitu mah. Kalau kajari ngaku gelo batur. Mening keneh ohang we. Si ohang. Jelema darium. Ohang naek, jelema bunga. Ohang teh geus ibadah, ngabungahkeun jelema nu keur susah. Amin. Minimal peuting ieu hutang mah poho. Poho aisuk daripada bade sumping, Raden Ohang. Aider ngomong ukur ngagogoreng batur we kalakuan teh. Diri mah tara di introspeksi. Memeh nunjukeun kasalahan batur, gerak cabak ka teh sorangan bener teh hirup teh. Heeh, bener nya. Adeh kudu ditore nore. Sok coba. Nore heuras. Yo. Ohang beungeut ruksa. Ya. Sirah botak. Panon kences. Irung depie. Ceuri rebing. Pipi kemung. Untu patuliksa. Suku jebrang. Jaba roromeheun. Jaba kekeongeun. Jaba kulanas. Botongna doso. Kanyut burut. Nih kabeh berarti nih kana kanyut-kanyut mun disebutkeun. Mane mah komplikasi penyakit teh. Oh, komplit. Hebat aya di aing kabeh. Eh, sia mah hebat. Meuning keneh si ieu goreng teh ngaku. Ngaku. Sabab meuning keneh jelema ngaku goreng ngaku salah, moal pasea. Sabab jelema pasea teh ngalaku bener. Nah gitu. Hai bener hiji diparbutkeun ku sarerea patiwonya. Akhirna benerna teh teu kapangi. Saralah we ngadon parasea. Yey. Amit ang. Siga ohang atuh, beungeut ruksak tapi hate ruksak. Ye mun dewa meningna teh teh. Dewa meningna. Biasana ge beungeut ruksak hate alus gitu. Lamun hatena bener mah moal ngaul-ngaur aweung ngal kabupaten. Saha? Cok. Sia kitu kalakuan teh. Tong didenge teuing atuh teh. Asa ka aing dibeletuk-beletuk nyeri. Nyeri-nyeri naon teh? Aing jadi lieur teu ngulang geus teh. Lieur ceuk saha? Asa kumaha sia teh? Naon? Asa wani ka aing? Ente si Petot. Suka teh mah ngurunjung nu Petot tang euy. Siapa nyebut teu Petot juring? Nah, maksudnya orang? Itu yang melak canggeng, orang rek melak kelek. Nyan. Benget memeni pikawatir. Siapa? Ayo laku lampah, geningan meni teroba. Maksudnya naon yuk? Ma jadi kena laku lampah yuk? Cing, atuh. Atuh naon cing? Usaha unggal peting, panrejeki nati kuring syariat nama. Oh, hakekat nama Gusti nu kagunganana da urang mah teu boga kawasana naon. Mohon. Dikawasakeun. Dikawasakeun nya urang. Cing atuh. Atuh cing. Boga rejeki teh manfaatkeun, pake nulung ka nu butuh, nalang ka nu susah, nganteur ka nu sieun, nyangan ka nu poékeun. Bere hakna jelema nu mariskin. Iya. Cing atuh. Atuh cing. Eureunan penyakit. Penyakit naon teh? Penyakit hamur kanyut. Maksudna hamur kanyut teh kanyut mah anger ieu hiji. Maksudna naon sih? Contoh.
Dalang. Dalang. Dadan Sunandar Sunaria. Dalang Sohor. Dalang. Panggungan Unggal Peuting. Sanajan ngadalang atau jeungan teu ngadalang paneuri, pokoknya panggung mah Unggal Peuting we aya. Bener aya. Bojona hiji. Hiji. Garwana hiji. Penghasilan sabaraha? Ratusan juta. Bupati dua periode. Ulah disaha-saha da aing teh di Kalijati sakola teh. Bener-bener. Bener. Baheula mah di ditu teh Sunu. Aya Sunu. Cijogen. Lalajo Sunu kat pinungu urang Indonesia mapan seuneu ge di lajoanan. Di dieu tah urang babaturan urang loba di si Tuti, si Teti. Aya. Heh. Dua periode pamajikan hiji. Nah Risia. Hor. Naon ieu? Kalau kacuk-cuk gitu geningan nadana. Waedah. Sing mikir atuh. Hah? Dalang hiji, bupati hiji. Na ari maneh? Emang teu boga pikiran. Pikiran kumaha da saruhua tuh? Di jabong sia ngawin awewe urang Subang ningalkeun anak lalaki hiji. Ngeji eta di jabong di eta oh di dieu. Di Sukabumi sia teh. Dua jeung eta mah. Hiji. Di Cimahi sia teh. Nya tilu jeung eta. Di Banyaran sia teh. Opat jeung eta mah. Di Majalengka sia teh. Heuh, lima jeung eta. Maneh lima pamajikan. Lima budak. Mikir atuh. Cek aing tadi memang nunjuk ka batur cahagap hate sorangan. Nya pada teh dipikir. Saga. Dicagap geus. Heeh. Nyeri aing teh ningali kalakuan maneh teh. Harna wingu ngalakukeun bae dirinya nyeri atuh. Nyeri. Kalakumaha ya teh? Nyeri pisan dalang ge sarua nyeri. Nyeri aing geus teh. Nyeri sarua. Heeh. Dalang. Ari sia lima aing jeung dalang hiji nyeri aing teh. Nyeri aing teh ohan teh. Kelak kumaha ya teh? Kelak. Aing hiji sia lima aing jeung dalang teh. Penghasilanana gede. Tapi hiji sia lima nyeri aing teh. Naon ye? Cie kabitaeun. Aduh sia. Hei, ngomong naon sia teh bongkena biwir teh di wengku huntu coplok. Biwir teh. Nada kumaha da kitu? Yeu naonnya? Matak nyeri oge meureunan. Hayang. Abongkena biwir teh di wengku huntu teu waos. Huntu teu waosan. Heeh. Naon atuh da weung da kumaha da hayang nya ieu mah sa. Nyebut naon ceuk keneh? Kabeh taun. Saha maneh jah saha maneh det saha sia teh nu kapi taeun maneh saha det geus det ih saha maneh jadi saha sia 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 teh kumaha sia teh itu ieu da ieu deuleu sia dalang dalang mah jujur hirup. Jujur? Teu pernah kanulian. Heuh, teu pernah kanulian kecuali nu diontrok mah. Eh, sia mah diontrok eta mah keur kapoekan aingna. Keur teu sadar aingna. Kungsi nyanyi di urang sakali. Iya. Nyebut naon cik keneh? Sia. Eta suasia si teu kadunungan teu kumaha? Nya sia. Nyebut naon? Sia, tuh. Nyebut naon? Sia, sia mana? Meni alus. Mohon, nah hampet alus. Alus mah pan sia teh awon mah. Pan ieu teh rahayat. Nya. Dinu pagelaran mah. Anggota dinu organisasi mah. Geus wani nyebut sia ka pimpinanana. Berarti alus. Nah, alus pan kasar. Alus berarti lamun aya rahayat geus wani nyebut sia ka pamimpinna. Berarti eta rahayat geus ngarasa sarua jeung pamimpinna. Lamun rakyat geus bisa sarua jeung pamimpinna, berarti pamimpin berhasil ngagedekeun rakyatna. Oh. Jadi
jadi rakyat oke okay, ulah kebating siu nan siapa rakyat anu tegablek pikiran nah siap puas ya yeh aing manggo si tae kan kebrakun duit ai pamimpin hiji rakyat hiji sia teh nya da aya nama hiji ngan kamari ngalangkung opatan gitu jadi ngalangkung ai maneh urang Sunda lain urang Sunda ai urang Sunda teh naon kekuatan diri rasa rasanya rasa nya rasa sing boga perasaan atuh nyapa lamun budak awewe dinyenyeri ku maneh rasakeun lamun maneh boga budak dinyenyeri ku salaki oh eta teh heeh wah hebat ni kadek waing eta siapa gitu? Itu udah kumah. Siapa daek gablek minantu kawin cerai model sia. Ulah tuh lah. Tong ni sumpahan gitu tak? Ulu aing oi. Coba ning ayah aing mau ke budak awewe duh. Aduh aing gerak, gerak, gerak. Sing inget kanu purwa daksina. Purwa. Purwa wiwitan. Daksina. Daksina teh ayeuna teh keur digawe di pabrik. Eta masih dasi itu. Ya. Ya. Dengekeun. Aing ngaku urang Sunda, kudu boga rasa Sunda. Ari Sunda teh nu nyusun dinu dadana. Nu nyusun dinu jadi rukun hirupna. Nya. Hiji rukun ka diri. Rukun ka diri. Dua rukun ka sasama. Sasama. Tilu rukun ka alam. Nu ngahiji jadi laku lampah hirup manunggal dinu rasa. Nya. Dengekeun. Nya. Cing atuh. Cing eureunan sia teh panyakit teh insyaallah urang Sunda teh pan hirupna teh kudu ngajaga martabat jeung kahormatan papada dulurna papada baturna papada sasama hirupna terutama istri-istri teh indung urang eta teh ulah dinyenyeri kahormatan anu kumana diruruksa bener. Nyapa? Tuh dengekeun sia ngeprokan ka sia kabeh geuleuhan. Nya, ai kitu mah wingi rek. Ai kahormatan teh martabat. Martabrat. Wibawa. Wibawa. Rasa. Rasa. Dirurujat tah hate urang cabong ku sia. Dirurujit sia. Teu kahaja. Teh kumaha ayeuna? Rek janji we ayeuna mah. Janji kumaha? Tekad. Tekad naon sia teh? Rek ngajaga kahormatan wanita. Wah, alus. Kitu aing jadi seniman Sunda teh. Iya. Ulah elodan. Siap. Pokona mah. Ohang. Rek ngajaga kahormatan wanita. Sebelum kehormatan wanita itu diambil oleh orang lain, saya akan ambil duluan. Ye, siapa? Atuh sarua-rua kene gitu mah. Dijagaan ku aing. Heta panpan diambil ku mane? Nya maksudnya wanita na diambil dijagaan gitu. Dijagaan euy kehormatan mah ulah dijagaan. Jadi hirup teh di rumah tangga teh silih jagaan. Nya silih jagaan. Kades ngajagaan martabat wargana. Beres. Kade bising aya wargana nu gering teu kaubaran. Nu lapar teu kabere dahar imahna nu dengdek teu kabenerkeun eta teh wibawa jeung komara sanajan pamimpin imahna harurung harerang mobilna aralus ari rakyatna hirupna raripuh keneh mah era atuh ku rakyat bener era sanajan dalang mobilna alus pakena alus imahna alus ai panayagan bengek mah era jadi langit ya hooo era. Ayan ngomong sih ke dalang itu. Ayah nebengek. Ayah nebengek. Ayah. Hah? Ayah no, lain nebengek no mengal. Mengel imah eta oge kasangsaraan. Bejakan ka si Adi. Tah, ti ayeuna eureunan sia teh. Na politik ge kudu langeng. Nya. Sama politik
unggal usum ganti judul teh geningan kieu-kieu keneh pacengkadan we di mamana meni teu eureun-eureun nu diomongkeun teh ganti omongan we ari kanu paculeun jeung kanu sadapeun poho ngomong we siga nu hareueuh ka langit aye beas nganyu meni garaya pan ayeuna mah make HP make motor gaya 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 aye di imah nek dahar ngajual piring pan riweuh Renan tak penyakit kawin cerai teh ngewal. Siap, Kyai Rama. Repok eta teh. Siap, siap. Pan ngarua teh ngarepokeun antara nu ngeusian jeung nu dieusianana. Siap. Si Ohang ti ayeuna moal rek kawin cerai. Alus. Bebeja kasih cepot bebeja, sadar, sadar. Pot. Ye. Ayeuna si Ohang moal rek kawin cerai. Hade, hade, hade. Ti ayeuna si Ohang rek kawin wungkul. Nya moal ditinggalkeun. Kawin terus bisa mah kitu mah. Nya henteu atuh piraku teuing. Geus. Yeuh, ai pelebah ngawin budak ngora marada kahar ti kupikir ka hontal ku akal ka tepi ku sinarasa. Sajajaran nya. Sajajaran pantes. Nya. Na ari maneh teu ngarini nini-nini. Itu mana deui wae beja yeuh. Ti saha ah. Na kungsi kan nini-nini teh? Kungsi. Panto ah. Eh, Ohang kumaha sih teh? Basa Kuring manggung di Garut di Kecamatan Cibatu Desa Kertajaya aya nini-nini ngudag ka aing. Ih, hayangeun meureunan. Lain hayangeun ka pade di Blegung. Lain hayangeun kieu nini teh teh cenah. Kang Dedi, Kang Dedi, sumuhun aya naon nini priyogi beas sanes. Nini teh patilasanana Ohang. Allah Akbar. Gusti nu katujuh nikah ka Ohang teh katujuh kalina. Malih di antara carogene nu tujuh Ohang bae paling berkesan. Anu ditambahan teuing kitu nyopir ku kan nini-nini ah. Satu muksin. Mungkin dengekeun ka dieu. Kuring teu percaya barang mimiti mah ditanyakeun ka si kades nada akrab. Cek kades teh leres abdi nikahkeun ge. Nya buku. Bising dianggap kerjasama, kuring datang ke rumah sakit. Oh, ke rumah sakit mah? Heupan aya hasil forensik maneh teh. Forensik. Waktu maneh oleng panganten jeung si Nini ti jam 10 tepi ka jam 12 peuting, beres oleng palanten maneh utah uger. Utah uger kunaon eta cenah? Geus teu nyao pikiran ku maneh, tapi ka maneh dibawa kata ku lurah ke rumah sakit. Dipariksa ku dokter forensik sabab hutu maneh coplok tilu. Hasil kesimpulan dokter anu dipandu ku Polsek Cibatu netelakeun. Yen maneh teh huntuna coplok sabab aya bakteri. Bakteri. Bakteri jahat. Bakteri jahat. Yen eta bakteri teh cek dokter ahli di Rumah Sakit Hasan Sadikin ngan aya di nu susu nini-nini hungkul. Jadi wing. Jadi kesimpulan nana maneh teh karacunan susu si Nini. Wah bohong lah. Eh maneh kitu. Kemarin eta digarap nu kitu. Lain digarap atuh teu kahaja. Ah, sih teu kahaja. Manya teu kahaja. Eueuh, eueuh dituna teu kahaja. Kumaha mimitina? Teu kahaja teh. Teu kahaja kumaha? Ari maneh sing mikir atuh. Mikir kumaha? Dengekeun. Nu disebut ibadah teh tong aya pamrih. Itu kan nini-nini bere duit 10 juta umur hirup 2 tahun ikhlas bikin terus manggih ka batur bere barang bere teh ulah palebah perlu na hungkul sih masih ke politisi wae mere ka rakyat waktu narek dipilih mere kaos 3000-an mere speaker teh kapilih cokot deui speaker naon eta atuh. Mere Sanio teh kapilih cokot deui Sanio-na. Yai. Cing atuh, kan ini teh bikeun duit 10 juta pangnyeunkeun di mana tinggalkeun. Eta geura. Meni rajin sama dikawin. Eta rek kitu tadi nama. Kan si Nini nam ni kokoh. Maksa kawin. Maksa kumaha kan bisa lumpat. Ye, ruangan cek deui kieu tah. Ruangan teh leutik. Heeh, terus? 1 meter ka 2 meter. Terus? Uing teh disedek-sedek.
lompat ke dapur. Dapur kumaha jangan sakitu-kitu nak. Ka hareup. Nya ka hareup kan di sini nih. Atuh nyamper ka kolong ranyang. Boro-boro ranyang eta ge asur ku samak samak butut. Ha terus kumaha? Uing disedekeun. Kusaha? Ku sini nih di ujung ditolol-tolol. Naon ditolol-tolol teh? Ya di asong-asong susuna. Dikio-kio ku ka uing. Terus dikitu-kitu wae teh. Takis kumaneh atuh? Heh atuh ngalengrek meureunan. Uing teh dikio-kio cik teh. Ini moal, en, ini moal. En, ini moal. Mulai baikkeun, en, ini moal. Beuki deukeut, en, ini moal. Beuki deukeut, eh di moal-moal teh. Jadi we keuna kitu. Naon nu keuna? Susuna. Karena naon? Karena moal. Karena moal. Emang ari susu mane geus pernah mangi susu sabar jenis? Eh, susu mah tilu jenis. Tilu jenis kumaha? Heeh, tilu jenis. Kumaha? Nu kahiji, susu kaleng. Nu kadua, susu indung. Nu katilu, susu tepung. Aye susu kaleng? Susu kaleng mah eusina. Yang bapana, kalengna, wadahna dipake cocokan budak. Tah baheula mah barudak teh kreatif. Tinu kaleng susu jadi totorok-tokan. Jadi bebedilan, teteleponan. Jadi teteleponan. Jadi momobilan. Jadi momotoran. Kreatif. Komo di dieu aya kebon karet sekrap dijeunkeun momobilan pake bola. Kreatif lahir we generasi ayeuna model kuring palura sadayana nu hadir nu saangkatan kuring hirup teh teu gumantung ka batur otakna lancar ari budak ayeuna mah sagala dipamelikeun cocoan ge akibatna duit we duit ka indung bapana teh kuat beak kebon beak sawah pan sakola ge ayeuna mah aing nganggur anger amit amit. Garaya ngomong ka indung ngote, emak mah bodo, ninik mah bodo, bapak mah bodo, ari nyatu menang mang nyangukeun bodo. Tolol. Nah terus nu kadua? Nu kadua mah nyata susu indung. Susu ibu. Susu ibu. Asi tea. Eta kumaha? Eta mah eusina jang budakna. Dikenyot. Wadahna pake cocoan. Cuan saha? Bapana tuh. Kelo. Anu katilu? Anu katilu mah susu tepung. Oh, susu bubuk. Lain susu tepung. Apa tepung teh bubuk sih teh? Bubuk mah bahasa Indonesia. Apa tepung teh bubuk? Lamun bahasa Sunda mah tipung. Susu bubuk kakara bener tipung. Ayo tepung. Tepung. Ha bubuk. Lain. Naon? Susu nini-nini. Nah, isa tepung di mana? Ye, tinggalin di nini-nini berdiri sama komo, sok kaya kena di balai, tinggalin di harapun balai. Niki, tinggalin ke susu na tepung, niki tuh kan. Dijuring, susu adek. Susu lepet. Ya. Itu mah susu lepet, bro. Si nini teh nyarita, cenah. Nauna. Paling berkesan teh sareng Kang Ohang. Mohon. Waktos beres oleng panganten nini dijajapkeun pipis. Kok diceritakeun kituna atuh nya? Ari maneh apal eta Ki Isin nini? Nya aya sih kadenge kitu. Kumaha ari Ki Isin nini? Hah? Nini nih pansok di kurudung nih baheula mah. Kurwi peragakan? Tahu bener gitu nini urangnya gitu. Aduh bener, mana kemana emak? Pada Ki'i. Lagu nate pan baheula mah di Subang, lagu Upit Sarimana. Lagu naon di mana? Tilil. Oh Tilil. So kumaha bisa tuh lagu Tilil? Apa tuh? So. Dalang seri we lah Johang itu mendingan akhirnya bayaran anger nggak dalang eureun sejam setengah nikmat jadi dalang nikmat aing mah
Anteng nah nanti ngalah duit nanti kudu tipe ting sehingga kalong di dalam. Aduh ampun ting ya berapa ya siapa sok gerak sok tilil sok tilil sok tilil dok jalan tomasa kelak kelak tilil lah dipanjangkan oh gawe juru kawin teh make Tilil Bapak Haji Dedi Mulyadi anu bageu. Oh, alus, alus jeung tilil mah. Oh, tarik, rada tarikan, rada panjangan cenah. Dipanjangkeun keur bejeungeus kolot juru kawiti oh, deuleuneunna. Kuat. Tilil. Kurang kurang tinggi teu pantes nadana. Sono kaduana dijeritkeun, dijeritkeun. Cenah geus tepung ieu sineun. Tilil. Kurang goreng sia teh. Wijideui. Tambahan heula atuh, Pak. Ah, sia teh. Astagfirullah. Ngerakeun sia teh. Ya Allah, bagi dua. Jeung dalang. Saya teh paling hoream ieu jeung rombongan dalang teh mantak jarang nanggap. Naha? Juru kawihna nini-nini hungkul. Apaan engke mah aya? Cing atuh nu rada pantes mah mah majikan urang timuruan. Juru kawin yang tepung ieu. Aduh naon tepung juru kawin. Alah teu sopan sia. Sok geura dipelengkingkeun. Di tinggali juru kawin teka pake ku salah kira tiiiili sok sok heha tiiiilio Bapak Haji Dedi Mulyadi abdi macan dibayar ah bat beledok pak dibaledok kuain juru kawin tamihan deui Bapak Haji Dedi Mulyadi anu pangbageurna sadunya kajen teuing disebut pangkoretna panggorengna daripada kudu mere deui nini-nini teu kaharti mere juru kawih nini-nini tilil dop jalan asa jago guring diudang bangkong ngabecir lompat ka kolong di kolong anjing ngago-ngago aduh aduh pacilingan leuwih. Ini kita di calana. Hah?
Tunggutan itu. Memang tuh pake calangan. Masa tuh pake calangan jero? Alah, kusini ini iyo. Tunggutan. Amplong gara tuh. Era canggeus. Kunci kawin karena anak dua, gin. Lagu nate dengan Panon Dari karena bekerja zaman dalang Cecep Supriyadi Sumba Bahula terkenal. Memeh, bapak dalang Asep Sunan Arte kan Pak Cecep Bahula. Eta merosot kenaon cancuk halu hiber udah kalong sete kabawa angin tora naon eta teh keran ieu mah keran ditarikan kolak cau naon kolak cau teh sora nuki eta make kolak
caw sagala. Apanan geus kieu teh kolok caw, kolok caw. Oh. Geus rada ieu pan. Rana. Rana anak dua teh ya. Kolok caw, kolok caw, kolok caw. Nah, aya naonan teh? Ilu ngutukang. Kocapok, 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 kocapok. Naon kocapok? Main obe. Tisu, tisu. Nurun ke naon teh? Cangcu. Sereg cangcu teh. Uh-uh. Ya geus soek sabeulah. Aduh, naon eta digigir geuning? Sleting. Oh, di sletingna digigir. Nya di hareup ambis sieu teuing. Aduh, pantote teh tadi muka geuning. Aya nu noong meureun. Ah, baduri teuing lah. Eh, apan pernah kawin ka parawan? Bu, meni kudu kabeh teh. Laguna teh parawan mah geuningna terkenal teh sambalado. Ayona. Oh, oh. Sambalado, sambalado. Kitu nya, lagunya. Heh, sok kira kumaha. Sambalado, sambalado. Si sambalado, sambalado, sambalado ka sambal tarasi. Sambalado sambalang lado na henteu. Sambala, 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 dok, terasa pedas, terasa panas. Sambala, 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 dok, mulut tergetar, mulut tergetar. Haha, hihi, apa? Aing gak karek mangnya ya si Nente Eling. Belepotan juga sama. Ya, aduh, Nente Eling. Apa belit gitu leh tahatnya si Tete? Apa belit kukarang. Untung dalang na babaturan. Namun lain dalang na baturan ku aing ngrugrugkeun panggungna. Keur naon, Neng? Bade kieu. Kata mini pabeurit kitu geuningan rok teh. Ieu mani sareg tu da ayeuna biasa ngangeun mangga lejing. Oh, ngelejing. Lejing sia teh. Lain lejing, lejing. Nya lejing. Aduh, nanti dibuka heula lezingna. Hah? Nanti dibuka heula. Hese nyata ayo, kudu-kudu, itu mau keresek deh. Kesuwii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 i
teh. Hah? Suara nu ki? Geningan aya kitu sorana. Nyapan lu teh kasuit. Kasuit, kasuit. Anya mah kajeng ngahewat. Aing ngahewat sagala. Cis angin. Ah, naha ieu? Ha, ari cangcut teh dibuka. Ya, aing. Jorok perawan teh ampun teh. Ah, baiklah. Sakalian dibaseuhan. Seuseuh. Seuseuh lah. Aik kaburu aya batur teh urang poekeun heula. Tapi kan disampaikeun kitu teh jalan-jalan teh. Tuh aja taranyang mereka tadi. Nuh udah asyara teh. Pulang kendai ke Jurkawi. Oh iya. Nges. Anu biye sekuain. Anu nyokot ge. Gengsi orang nyokot begitu mah tuh. Panggung tiap malam. Kayaknya sadenya. Mana we ngomong aduh. Resep di dia mah ini hempak mah breyak sakieu nya tadi. Oh inyo atuh. Urang dieu mah pan. Ari kanu kesenian teh luar biasa penghormatanana. Sabab ai hiburan teh tungtunan. Tungtunan. Tungtunan nu mawa jalan ka hadean. Sanajan teu ditengrakeun ge eusina mah nyata eta. Iya.
bener. Hmm. Ngajak kabeneran ka balarean. Ngajak kabungahan ka balarean. Hayu tinggal ti ayeuna seniman jadi tauladan para penontonna. Meh seniman ge ngembangkeun nilai-nilai nu ngajarkeun manusia ka arah ka Gusti nu kagunganna. Itu atuh. Keur ngaruwat pan ieu teh. Ini ngaruwat nya. Aing ngaruwat teh ngarawat. Ngarawat. Miara. Miara. Aya tilu ruwateun teh. Naon tah? Dinya nangtu. Aya tilu ruwateun teh. Ruwateun teh aya tilu. Hiji diri. Hiji diri. Dua alam. Dua alam. Tilu rasa. Tilu rasa. Sok jelaskeun. Tilu diri nyarita gagah atuh sok nangtung pidato sampurasun. Waduh halus weh simkuring bade ngajelaskeun tilu ruwateun teh. Tilu ruwateun teh nyaeta hiji diri dua alam tilu rasa. Walah naon eta nu tilu? Hooh hiji-hijina nyaeta sok den. Daing teh nyaho. Mun mata ulah nyahoanan teh. Udah murid di tang. Hiji diri. Hiji diri. Tah ieu diri syariat. Diri syariat. Ti luhur sausap rambut ti handap sahibas dampal. Rambut jeung kotombe-kotombena dampal jeung roromeheunana. Di tengah ulu kutek lencang. Cek dalang dadan tadi nu diciptakeun ku Gusti mah cenah teu aya anu teu aya manfaatna disangkana kotombe teh eueuh manfaatna tapi kameuli sampo ge nu pangalusna meh kotombe na leungit padahal fungsi kotombe teh muka pori-pori nu aya dinu sirah. Lamun aya kotombean moal aya panyakit lieur. Oh bener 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 kitu nya. Diri tati dia dimandian ku cai digosokan ku batu disabunan eta mah syariat. Syariat nu kadua alam. Alam tah aya alam dinu diri urang di jero urang teh leuweung alam. Aya leuweung di dieu teh kulantaran aya leuweung meureun poek. Poek supaya henteu poek kudu boga rasa. Kudu boga aya rasa teh nur cahaya nur. Nu ngahiji jeung nu kagunganana mingkin poek dirina mingkin rembet alamna mingkin leungit nurna eta nur teh kudu kudu terus-terusan cahayaan carana geura leungitkeun panyakit diri panyakit teh tanyakeun ka dalang dadan sirik pidik teh ya. Eta penyakit diri teh naon teh dengan sirik pidik jai kaniaya teu kaupan teu payaan medit buntangul kirain panas teh dudupak rumpak ngupat simuat ujug ria jeung takabur. Oh. Eta penyakit hate teh nu kalari tuh. Heeh. Tadi dieu hese kapanggihna. Aya. Tah kulantaran kitu geura diajar hormat ka sasama hirupan sok kieu. Oh. Tah. Ai kitu teh ngabahekeun. Ngabahekeun? Tah, ngabahekeun. Dibahekeun. Nya ngabahekeun. Sabab belamun nangtung wae moal bahe. Ngabahekeun naon? Ngabahekeun tarasa dosa urang, bahekeun hampura urang, bahekeun rejeki urang. Mantake para pamimpin teh kudu kieu ka rakyatna kudu ngabahekeun diri, mingkin bahe, mingkin melengkung ka handap, mingkin tepi ka nu taneuh, mingkin bahe kabeh. Mantake ti alam ti ilmuna ge capan ti luhur, hujan teh murag ka handap. Tanagara ge kitu, kuduna ti luhur purageun rejeki teh ka handap beakeun kabeh, bahekeun. Oh. Bangsa urang salang sarawe teh pan rejekina teh dibaraheukeun dibaranyut wae kudu diluhurna. Oh, oh bener. Jadi we raripuh rakyat gering teu kaubaran. Padahal tugas nagara teh ngokolakeun rakyat. Itu maneh ge sarua bahaekeun rejeki teh. Tapi ulah kana ngora wae dibahaekeunana. Ka fakir, ka miskin. Iya. Itu alhamdulillah.
Ngerti? Aing ngaruwat teh miara. Miara. Apiara lemburna ti ayeuna. Tatangkalan tong dituaran. Gunung tong ditugaran. Pasir tong dialaan. Meni ngaraleuh pasir di ditreukan ngaliwat ka Purwakarta urang poe. Naon sababna? Apan sampeureun jaga sabab ieu alam teh lain warisan tapi titipan. Amanah ti Gusti nu maha suci kulantaran amanah kade teu meunang diruksak. Sabab nu ngaruksak teh berarti teu amanah kana nitipkeunana. Hianat ka Gusti nu nyiptakeunana sia teh. Diruat ti ayeuna. Ngarti? Sok geura diruat. Bismillahirrahmanirrahim matas paning pang alam sing jadi ugeran keur urang mangkat teh alam ulah rek diruksak mangkat teh alam ulah diruksak sabab alam lain warisan tapi eta teh titipan gera tanya bising teu ngartieun ieu teh acara teh ngartieun teu rakyatna ibu saketan eta naik iya ibu manawi ieu teh acara naon ibu tanya heula si ibu teh saha ibu tanya heula ibu teh saha nami na saha ibu aya nami saha jenenganna saha jenengan Ibu Yuyun. Oh, Ibu Yuyun teh paling mana Ibu teh? Di Kampung Kosar. Hah? Kampung Kosar. Kampung Kosar. Kosar 2. Hah? Kosar 2. Saha carogena? Saha carogena? Bapak Meh. Hah? Bapak Meh. Oh. Meh. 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 Make ha. Oh, make ha. Meh. Oh, Meh, Bapak Meh. Heeh. Mohon. Tos gaduh putra Ibu. Gaduh. Gaduh sabar hiji dua nami nambi jeng bu sana usaha nya aja nate ay ibu apal tak tadi monongo belah ditu acara naon iyo ibu acara syukuran hajat bumi hajat bumi hajat hari hajatnya naon hari hajatnya naon ibu hajatnya syukuran gitu hari hajatnya paniatan paniatan adat hari bumi anu keur naon? Adi bumi teh naon? Adi bumi teh mana? Nu ditincak.
Apaan ditincak tapi diruksak, lurus tunjung jelema mah. Apaan ditincak tapi diruksak. Lamun ditincak rek nu diruksak ngerek balik ka mana atuh teu narima nu ditincak. Gitu. Artieun ha. Artos. Hatur nuhun Ibu Mangga. Waduh, kaunangan. Oh. Ya kan duit nah ohang euy mun bari wae. Alhamdulillah. Aduh, hebat teh. Semua penting mana barang bere kitu ha. Alhamdulillah. Mesin apa mah apa lu nih bumi teh ieu kitu. Siun bukan bumi teh babi imas. Oh. Sok geura jelaskeun deui tadi. Alam payela kela. Sikeun ge lawas sih mah. Tamur ning mah geura dengekeun. Ari di bumi teh aya sabaraha unsur. Tah, eta unsur ta bumi. Aya tanah, tanah. Aya cai, cai. Aya udara, udara. Aya aya angin, aya angin. Aya hawa, aya hawa. Opat, opat. Opat unsur eta bumi teh. Dihijikeun jeung nu ngeusianna jadi lima. Jadi lima. Aya lima rukun bumi. Iya. Sok, lima rukun bumi. Oh, nangtu. Hiji sumerah diri. Ulah digaduh-gaduh. Hirup ukur sasampeuran, awak ukur sasampayan. Sariring-riring dumadi, sareng kaksa paripola. Ulah aya nu boga, tomboro pinter bodo ge urang teu boga. Dua, hormat ka papada jalmi, tah diajar. Tilu, micinta lemah jeung cai, tah. Opat, ajeng kayakinan diri, tah. Diantara beureum jeung bodas, diantara hideung jeung bodas, diantara beurang jeung peuting, diantara poek jeung caang, kabeh sarua mungguing Gusti. Sabab caang ku beurangna, poek ku peutingna. Yen jalma teh senang ku caangna, jelema senang ku poekna. Nuka lima, nebarkeun silaturahmi, tingali dulur di belah katuhu, tingali dulur di belah kenca, bising ainu lapar, bising ainu gering, gera gancang karulungan ku barerea, moal asup surga maneh, lamun tatangga maneh lapar keneh, maneh hirup beuteung pinuh ku sorangan, poho ka batur, doraka sieta hirup teh. Ya ieu teh maneh tanah hono teh bagikeun. Bagikeun. Kasaha? Nekan aku ngaji, kasus. Kalau apa itu loh? Apa lima itu nge? He-e, eka oke, kan lima aja. Muriling, gara kali pidato, so. Pijaan yang kape, ngaruat dari ukur tata ngapan, so. Ngaruat? Itu bukanlah sekedar tata ngapan. Buat, tapi? Tapi? Balajuan. Tapi nyata ngarawat. Miara. Miara. Kade temenang ayah runtah pabalata. Nya. Kade. Kade. Temenang ayah tangkal di tuaran. Nya. Kade temenang ayah rana di antep. Nya. Yuk, orang kawin. Kadinya tuh. Nyata ngarawat. Nyata ngajaga ngarik. Ngarawat. Pamarentah karayat mak. Nya. Roris. Roris. Bising aya nu lapar. Bising aya nu lapar. Bising aya nu gering. Bising aya nu gering. Bising aya nu teu sakola. Sakola. Bising aya nu teu boga salaki. Heeh. Eta tugas kades. Kades, sok kawin kades. Kawinkeun maksudna kapanyanganeun. Panyanganeun. Heeh. Kalitu deui. Oh. Kabudak kora. Kabudak kora. Kejaan sok. Kade. Ulah kawin sajan kieu nikah bener ya ulah kawin sajan nikah tapi kudu saheula nikah sabab eta lain ka budak mora kade ka imung bapana ulah sok ngajualan kebon jeung sawah keur kebon jeung sawah mah eueuh tungtungna hooh tapi duit mah aya beakna dibelikeun motor aya ruksakna dijeung imah aya ruksakna dipake ka awewe aya cereina hayu tanah mah 7 lapis bumi 7 lapis langit more rotreng-rot bakal tetep aya salila dunya aya pejaan ka ibu jeung bapa kade ulah bedanya ah ka budak hooh jadi sagala di jaruanan kena budaknya kecampuku jadi naon lah tapi urang kudu ngadidiknya begitulah.
halus. Pandai pisan. Sok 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 di ayeuna. Kampanye kampanye pikeun kahirupan kaharep. Pikeun kahirupan kaharep urang sadayana kade ulah munur. Tuh si Nini tinggali ningalikeun wae ka maneh. Aja kan kade karunya. Hah? Sampeurkeun. Iya. Bising Nini nu ti Garut teh. Nini nu ti Garut lain. Lamun ti Garut teh naon? Nini moal. Nini ieu. Heeh, sok ka dieu aja karunya. Kita tadi ngalikeun wae. Aduh. Ini romantis gitu. Aduh. Boleh teh iya. Aw, kada awas ibu-ibu. Iya. Sok ka dieu tadi. Nya sok aing mah kaluhur gege. Bisa surung kami. Sok. Boleh teh iya, naon boleh teh iya? Boleh teh iya, loba mantega. Aduh. Alah. Kata senal sini ini kuat rurik gitu nak. Aduh, tingali hormat wae. Tok tanya kohang sini ini teh. Ibu, ibu teh tos nini nini. Ibu teh nasan namina wasan jenengan. Ibu Ateng. Hah? Ateng. Ibu Ateng dudangnya, itu tak Ateng dudang. Karokena saha? Waduh, Bapak Nanta. Lain nanti. Buka budak seberhiji. Aduh, putra. Tilu. Tilu. Pamegat. Pamegat hiji. Istri dua. Tos minantuan. Tos saya, sadaya. Sadayana tos gaduh minantu. Tos gaduh minantu. Oh. Tos dilelang gitu. Asli urang dia lain. Hari asli urang dia, sana si ibu. Ibu asli urang dia, urang Sawangan. Hmm. Urang Sawangan. Sabara kali ganti kades? Ya, sapan aku ibu tos tilu kali. Gitu. Oh, ngerakena si ibu, muna karek 18 tahun. Itu namanya seueur. Oh, seueur ngan tara ngaya weh gitu, tara apa? Hai salaki sabara kali ganti? Tuh, dengekeun. Contoh. Siap. Yang punya cinta sejati. Nanta. Alhamdulillahnya masih kena sarang Bapak Nanta. Ayo nate masih sehat Bapak. Sehat. Alhamdulillah ibu ya Allah ya Rabbi. Hah? Damana naon? Tani. Tak asik alhamdulillah tani. Ibu tuh beres urang beak euy aing mah. Ang mana ka aya nu gogohan ka maneh tinggali nepokeun wae eta kita tadi nangtung we nya teh ibu nuhun nya punya nuhun ah arua nuhun ibu nuhun ibu mangga kada ulah oh hang alus kada ulah tarujun ibu alus babagi wae tuhang ulah si ibu tinggali nepokeun ka maneh kira sina ka dieu ka mana ah eta ibu ka dieu ibu aduh Bu. Aduh. Kasini ibu. Aduh. Kasini ibu. Kasini. Dang. Kemana? Cepat deh. Oh, dah. Yo, saya. Wah. Wah, kau kuat kene cek ini deh. Aduh. Yo, belum wawancara di woi. Oke, calon ini tinggal si ibu. Pensil calon. Hei, hebat pensil. Bu. Kenapa bagian mana nomor Rena? Hah, ibu saya ibu. Roheti. Roheti. Berang ieu. Kalijati. Hah? Kalijati. Kalijati ka dieu. Wae. Cek aing ongkosan beli nasia. Ti Kalijati nyaan. Bener. Ya Allah ya Rabbi. Ieu apa ka dieu cek saha ieu cek saha. Apa yang ningali pohang? Aduh cek aing ge. Tapi tadi cek saha? Caroge. Alhamdulillah diantur ku Caroge. Alhamdulillah ke Caroge ka Satya. Ampun, Kalijati. Kalijatina di mana tanyakeun? Kalijati Timur. Allah jauh. Kalijati Timur. Raman Kalijati Timur. Meneka Subang. Jawa tuh. Jauh Subang. Oh, om di jauh kuningan. Ya Allah, ya Robi kada kana motor. Ojek. Diantarkan di kena ojek. Hei salakina. Salakinanya di sarang ojek. Dari di dempet.
Ya Allah, ya Rabbi. Sabaraha kata ojek. Can dibayar. Cek aing ge bayar ku sia. Aing Allah aing. Aing tanyakeun wawuh teh ka dalang. Aing wawuh teh ka ieu. Wawuh. Saha? Dalang yoga. Yoga mah lanceuk Edina ieu mah. Ah? Dalang dadan. Dalang dadan. Heeh. Tah ieu dalang dadan itu mah yoga mah Adina nya. Rame ieu. Oh, tah ieu teh dalang dadan. Ai dalang dadan anak saha? Anak dan Kang Dadan anak saha cik? Sunandar Sunaria. Eh, sok-sok bener. Asep Sunaria Sunaria. Asep, Asep. Asep Suhadai. Asep naon atuh? Bener anu bener aya? Bener aya? Asep. Asep Sunandar. Sunandar Sunaria. Oh iya, bener. Alhamdulillah. Oh, resep kana ada kana wayang. Bener? Resep kana wayang. Apa tadi cerita naon? Lain apa? Apa tadi cerita wayang? Apa teh lain naon? Nah kitu we. Anu mah teh nya. Pak Ohang, Pak Dedi, sing panjang. Di mana Pak Dedi? Pak Dedi mana? Di mana? Di mana wawuhna? Di wawuhna mana? Eh teh sok coba. Oh di dieu. Ibu salaki aya. Sok ngeureuyeuh keneh tara. Sok ana. Jarang. Jarang. Kuray, jarang naon atuh? Ai tadi mun ditara, ai dieu. Jarang teh katitis saminggu sakali. Oh, ah. Sok saminggu sakali heureuy jeung salaki. Dua kali puasa. Lain jarang atuh teh mangarecek. Kerok atuh. Ari hayangna. Ai salaki gawena naon? Hah? Ari dieu ibuna. Ai salaki gawena naon? Nganggur. Nganggur. Ari ibu. Kuli naon? Orang Batur Makarsa. Heh kuli naon? Nyeuseuh ngistrika. Nyeuseuh ngistrika. Kedap sakedap. Pangistrikakeun beungeut sih ieu. Bentrek naon gue nyampur salaki teh ibu mah ay salaki na nganggur ibu sapa poe teh nyeuseuh ngistrika ari imah di mana Kalijati Timur belah mana belah mana kulon oh belah wetan belah mana desa Pangkeureun desa deket Padang saha Danton Heri. Saha? Danton Heri. Pak Danton Heri, Danton naon? Ancip. Danton naon? Supi desa. Oh, da, komandan peloton desa. Wah. Eh, duh ni subangai kena Danton. Danton desa. Keke, ari ibu teh apan geus teu boga duit teu kuli-kuli acan salakina. Hayu lalajo meuni jauh. Kunaon? Hayang terang. Heeh. Atuh meureun ai kumaha lamun mangkat ka nu ojeng kita boga balik jang ongkosna. Oh da, ka nu apa? Keprok atuh padalang ieu penggemar. Luar biasa. Jadi sadidinten teh kuli sarakina teh nganggur. Didinya naon nu bisa dikokolakeun? Ai kebon jeung sawah aya teu? Lain nu batur. Kebon aya. Tapi salaki osok meureun macul mah. Oh, tapi bisa macul. Sok kuli macul tara. Heeh. Ninggu domba salaki daek teu? Daek. Ngareuneuhanana keun bae. Tanyakeun salaki na rido teu mun ngareuneuhan dombana. Nya eh salaki sae namina. Si Kasmin. Eta rido teu Bapak Kasmin. Lamun ngareuneuhan domba. Untuk kumaha? Rido. Naon sababna? Untuk pangkes. Wah, benar. Hebat. Benar. Tapi Hang hebat euy luar biasa. Oh Hang pamajikan ngorakene cantang tuh saminggu dua kali. Heeh. Unggal penting manggung. Si Ece mah eta henteu jarang. Eta teh
cara ngaku nusa bener nah. Heeh. Si gena eceu mah tilu kali mah katiti saminggunya. Ya. Eta teh keur haream mah katiti. Ya. Ieu engke salaki muli doma tilu siki. Ieu duitna 4 juta. Nya. Sing manfaat kade bising leungit. Nya. Eceu mah keun kuli-kuli mah terus. Ngan salakina ya gawe kuli macul. Kulina naon dilakona tak iya boga inguan mudah-mudahan manfaat nya itu di mana salakina ina di mana sina ka dieu gerak mana carogena ayo sahau kade mah nu sejen sok sauran saha gerak eta Pak Kasmin eh sing mesra atuh bebeb biasana na aya Pak Kasmin teh aya mana? Oh di jalan itunya. Tapi bener urang ka Jati Timur. Heeh. Jadi favoritna teh golek naon? Cepot. Oh bener. Tah ieu favoritna teh geuningan maneh. Oh. Oh. Nya. Ya kitu nya. Ejeuna sing sehat. Amin. Ya mudah-mudahan berkah. Teuing ieu tepang jeung kuring nya. Kade duit nol dipake lalajo pake meli naon cenah sabar hiji tilu eta duitna 4 juta nya mahi sok nuhun salam kauhang alhamdulillah nuhun sehat ya salam ka palurah anu galgungan maksad berkah palurah ibu menang rejeki datang ka dieu itu nuhun hang nuhun hatur nuhun ka sadaya masyarakat desa Sawangan. Mudah-mudahan desa na langkung majeng. Langkung nanyer. Amin. Pakadesna mingkin dipikanya ah ku masyarakatna. Amin. Mingkinnya ah ka masyarakatna. Amin. Sadaya warga di dieu mudah-mudahan teras kahirupanana. Silih rojong, silih asah, silih asih, silih asuh, silih pikanya. Mugia wengi ieu janten wengi silaturahmi di antara urang jeung urang. Yen urang teh dulur, dulur salemur, dulur sagubernur, dulur sa Indonesia sadayana. Hatur nuhun cag, wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Sampes. Bot. Abdi. Yang kurang tuluy keneh lakonna panjang keneh nya. Moh. Tinggali aya jelema nu curiga di hareup bot. Siap. Jelema nu curiga, siap kan. Ei, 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 lawe lantaran di sawangan. Pai lain baga diri, kagadeun di baga. Daya sanes nyete patih di negara parang Kubarja. Duh, iya iya. Kakasih Kubarja denta anu jelinglung kapidangdung di setengahing marga. Iya iya. Gimana negara Amarta teh? Walah, bika kapidangdung. Mamalean, pangalusna. Kana jadikan tunuhan, katanya luangusna. Di mana negara Amarta teh lieur aing dinangana? Wah, gantos. Jeung dieu aing linglung balik deui ka dieu, balik deui ka dieu. Katarima. Linglung ka pidangdung aing. Geus. Boa-boa aing teh kahimengan di dieu lemur ieu. Wah. Sugan we aya jauh atuh. Sugan we aya jelema tanyakeuneun. Di tadi aing teh pagi jeung jelema. Oh, tanya keunun aing, balik di ka dieu, balik di ka dieu. Saha? Anu kudu ditanya ku aing. Yang? Kang. Eh jelema ngabedega di hareup leuy. Ya, moal mandi ka hutanan teh tuh. Euy. Da gaya.
Saba darat kapirarai siang wangi Kasumadang Kaparung ka ujung jaya Sumangat kurang baju wanita ru korban jiwa pelesir sariak layu